Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin wa bihi nasta'in 'ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu 'ala sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du, usikum wa nafsi bi taqwallah wa taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah. Wallahu akbar wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Allahumma amin ya rabbal alamin. Allahumma la sahla illa ma ja'altahu sahla wa anta taj'alul hazna idza syi'ta sahla. Allahumma nawwir qulubana bi nuri hidayatika kama nawwartal arda bi nuri syamsika abadan abada. Allahumma akrimna bil ilmi wa zayyina bil hilmi wa akrimna bil taqwa wa jamilna bil afiyah. Allahumma ja'alna wa ja'al awladana wa talamidana min ahlil ilmi wa ahlil khairi wa ahli taqwa wa la taj'alna wa iyahu min ahlil jahli wa ahli dhairi birahmatika ya arhamar rahimin. Amin amin amin. Alhamdulillahirrabbilalamin. Hadrotal mukarramin wal mukhtaramin, para alimin ulama, para juhana, para asatid, para sepuh miwah pesepuhan sadayana, oge anu barakal sepuh. Ayo Pak RT bimu ngesepuhan, ngesepuh ngeskasepuhan. Barakal sepuh mah teu saperti putra dan barakal sepuh. Wabil khusus sahibil bait, sahibil hajah, al-mukarram Bapak Aswan. Sakeluarga anu janten cukup lantaran urang kumpul dina setiap sasihan. Kinasasi iya, alhamdulillah Bapak Kaswan sebagai tuan rumah. Alasan aya acara anu khusus yaitu Bapak Kaswan kakantunkeun putrana. Anu insya Allah putrana iya masih usia belia. Anu bisa dipastikan Pak Ujang, kalaupun memang pas lebet karena balik, sabar tahun usianya Mas Kiwong ya? 18 karakter 3 tahun. Kalaupun memang gaduh dosa, sekecil dosa met keneh dosa anak Mas Kiwong. Kalau rasan cina nguping mah maut nateh sababiahna syariatna yaitu kecelakaan. Sedangkan kecelakaan mah itu lebet karena golongan syahid saja. Syahid insya Allah hari syahid tenggus mamet dosana, syahid mawetna, maka orang selain daripada memang husnudon oge orang ngadoakeun, tapi bisa dipastikan berdasarkan keterangan ieu mawetna teh sakedik tina dosa, bahkan dibebaskan ku Allah tina dosa kulantaran alasan syahid tadi. Atau ku kalesan deku urang memang tiap saban waktu deh kurang hari kerit momen kia mau urang kumpul sok dikirimanan baik kurang almarhum almarhum anggota Semarang teh. Walaupun tadi khususkan insya Allah kita almarhum sepuh urang dulur urang keluarga urang anu tos mangalempungkeun urang ti payung insya Allah. Kalaupun memang gaduh kesalahan gaduh dosa di hadapan Allah insya Allah kita tidak ya Allah. Nah, berkaitan sareng momen ieu teh 40 dintenna
dengan mahemutnya kami eling 40 dintena ieu Ananda Akbar Maulana bin Aswan khususna insyaallah maut dina husnul khotimah amin iman sinar Islam amin insyaallah jaga nyapaatan ka kedua orang tuana khususna amin. Jadi tos menunggu di pintu surga amin. Jadi lamun teh mah bapa nakana neraka jeung indungna insyaallah dituntut ku anak nangke jaga di bapa. Kalaupun harapanana tipis indung bapa nakana neraka. Maka dijahit eta ku putra Pa Ujang. Kitu. Ngan lamun anak nu kana neraka urang sebagai orang tua moal bisa ngajahit. Urang sebagai orang tua kasebutna ge ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa. Pamimpin urang teh kana keluarga urang, kana pamajikan urang. Maka lamun anak pamajikan urang kana naraka mah urang sebagai laraki teu bisa ngajahit pauja. Tapi lamun urang laraki sebagai kepala rumah tangga mun asup kana naraka insyaallah dijahit ku pamajikan jeung ku anak. Mentak kudu loba eta. Kopi terkonek amat. Gitu, cek awet ya. Lain pinter kode, karena tugas lalaki ngajak ke surga nyalamat gentina neraka adalah keur di dunia. Kawajiban magahan, kawajiban maraban, kawajiban makean, kawajiban marende. 4M maraban, makean, magahan, marende. Hari kana marende mah geus teu kudu dititah ka dieu. Kudu dipagahan. Kudu dipagahan eta mah. Nu kalima eta. Tong boroning nu bararudak keneh, Pa Ujang ge nya ngeureuy keneh. Ngeureuy lain. Lainan. Memang eta mah ibadah anu ngeunah ieu teu dititah geus teu kudu dihayu-hayukeun. Terutama kaum lalaki. Hari awal emang geus boga anak kono geus boga incu memang kudu disemangati ku ganjaran jeung diancam kuna neraka bae. Makana aya hadis-hadis nagin teu berkaitan jeung lalaki urusan tanpa ujian. Cekang jeung Rasul, idza du'iyatil mar'atu ila firasiha fa'abat godbana hatta tusbiha. Ketika seorang laki-laki ngajak ke istri nah karena tempat tidur ngajak bergaul, kemudian si istri nolak sampai dongkol laki nah sampai subuh dongkol teu diturutkeun ku pamajikanana. Kokolor mah geus kenceng. Pamajikanana mah lehoy. Geus anjeunkeun pamajikanana terlepas apapun alasanna kecuali sakit. Sampai subuh salakina masih marah keneh. Maka la'anahumullah wal malaikatu wan nasu ajmain. Eta awewe, eta istri nomodel kitu dilaknat ku Allah Subhanahu wa taala, dilaknat ku para malaikat. Jauh tina rahmat Allah Subhanahu wa taala. Eta ieu hadis teh nuntukeun ngisarahkeun bahwa memang awewe mah umumna sakeut. Benar teh pamajikan urang. Kira-kira ieu nu aya lalaki nu ngaleketek apa pamajikan nu ngaleketek? Lalaki lah. Nah, ya berarti di situ menyimpulkan bahwa memang pada dasarnya awewe eta sangat ngalayanan salaki. Nah, maka aya bahasa lamun salaki hewa kesel dongkol sampai subuh malaikat jeung Allah ge hewaeun. Nah, maka tadi teh urang karena ieu teh ngaisarakeun awe anu sangeut, maka ari lalaki mah cenderung urusan nu eta mah ngorobetan bae. Geus teu kudu dititahan eta mah. Kokoreh bae. Kokoreh we nya bajinya. Baji Edi kokoreh teu. Kokoreh kana ieu. Ya, kokoreh bae. Nah, lain pun mah ieu nyaritakeun. Jadi ari urusan ibadah nu eta mah urusan ibadah nu eta mah singkat kata
lepas usia urang teh berapa, profesina apa, geus teu kudu dititahkeun mah eta mah. Eta mah akur ieu ibadah akur jeung nafsu mah eta mah. Eta teu kudu dititahkeun mah. Tapi lamun tadi teh urang nitah magahan ka pamajikan. Jarang lalaki anu magahan ka pamajikan. Magahan kumaha? Magahan anu pokok. Usuluddin urusan pokok-pokok agama. Kaya ning dina pikirna rukun wuduna, rukun salatna, jeung kaifiat-kaifiat lainna padahal eta pamajikan. Ya memeh naon ngaranna santos nakat nikah. Memeh kurang digauli kuduna mapan eta menurut aturan syariat matanya heula pamajikan atawa Bang Indra. Bisa ieu urang teh geus diikat ku hukum Allah anu ngaran akad nikah. Neng pamajikan kakak, kakak salaki neng. Memeh ku kakak neng teh dikorehan diomena, kitu bahasana. Engke bakal timbul sanggeusna dikorehan diopenan bakal timbul beberapa kewajiban. Namun geus diopenan ka pamajikan eta Bang Indra timbul kewajiban naon? Mandi gede. Maka diantarana eta bakal timbul hiji kewajiban diantarana mandi junub. Naon tehnya tata cara mandi junub? Henteu kak, wajib heulan dipagahan. Wajib heulan ulah waka digarap. Dan bisa nawai tulbus lagi lopil hadasil akbari manjamil badan. Coba ya tapa retok itu 12 pas bayi hajar. Ih, hajar 12 pas bantari. Boro-boro ditanyaan gitu. Nawai tulbus lagi bisa nyawa tata cara naneng etaman di junub teh. Di antara napan anu kaduana takmimul badani bil mani ngaratakeun cai ari mandi eta mah beureut kabeh bararisa hiji patimbul kawajiban. Maka lamun can bisa eta pamajikan nu eta ulah wae ka diomean urang pagahan heulah memeh ditaekan pan eta kuduna mah geus kitu teh. Baca dina embun dina assalamualaikum ya babar rahmah. Dan baca yang tak gitu. Memeh asup ke kamar. Assalamualaikum ya babar rahmah. Assalamualaikum ya babar rahmah. Siapa yang kedua lah ya tamah. Kedua. Ulangi deh. Buka izin. Tuh balik tidil bay. Ulang ke kamar baca. Assalamualaikum ya babar rahmah. Kemudian buka dua. Oh. Balik tidil bay. Mau ya bay. Sok hayang kan buka dua. Nah. Bakal timbul kewajiban terus deh nek nyaw karena rukun mukuh nyaw karena rukun sholat muncat nyaw itu kan kata cara wudhu rukun wudhu bejaan bulan gitu terus ngerapat karena tata cara sholat prakteknya yaitu kewajiban salaki pada hakikat nama gitu kurang majigana karena urusan noeta nama tengontrol. Sampai kakuari tereh incuan can pernah dikontrol itu pemajikan. Alhamdulillah Pak Ustadz pemajikan abdi makalah resan kaluaran nyantri geus ngarti tetep kewajiban salaki. Paling tidak bener neng bareto nyantri di pasantren anuk ya anu bener coba hayang nyaho. Paling tidak gitu. Itulah domeh eta pemajikan pernah nyantri, pernah belajar dianggap ku urang teh eta lepas kewajiban urang tetep wajib dicek. Itu wajib dicek eta. Isa kurang ngecek eta kuari. Nah, eta kewajiban magang ieu mah hese. Maraban, ari maraban mah pamajikan ge sok nuntut. Dina pamagah mah pamajikan teu sok nuntut bener teu? Dina parab mah ulaning kurang teu dibere. Kurang saeutik ge pan eta nuntut pamajikan. Tapi dina pamagah macan kadeng ya urang kaduga aja hiji awewe nah hiji pamajikanana paseakar terus sampe ka imah RT ka imah ustad minta didamekeun kula mah teu rido ka ustad saraki kula macan pagah can pernah magahan wudu can pernah magahan salat can aya
selama nikah duga aja paling kadang yang pas ya salaki jeng pemajikan masih dikenal si bujit doang jeng liang berit jeng liang berit iya tak kudu nama pake tadi cek pemajikan dina halma etan penuntut nah, magahan nande maraban makean nges no etama maraban makean nges pastina menuntut lah pemajikan menuh hesek magahan maka ketika urang nges magahan ka pemajikan nges magahan ka anak anak pemajikan misalkan ka surga urang kana neraka ulah sieun dijahit ku anak pamajikan lamun aya perjuangan dan pengorbanan urang sebagai kepala rumah tangga dina ngarahkeun kasolehan jeung kataatanna ari eta mah pamajikan ahli ibadah taat ibadah daek duha daek tahajud lain hasil perjuangan dan pengorbanan urang sebagai salaki maaf buang kajak urang jaga makana kunaon ka panjenengan pikir ke pamajian eta. Nah, ketika pamajikan naik pangajian atau ketika emang orang sibuk nyiar duit sampai pamajikan teka pagahan atau emang orang merasa teu bisa, maka ketika pangajian eta pamajikan naik ngaji, orang kudu bersyukur secara tidak langsung ngalepaskeun kewajiban orang sebagai salaki. Dukung dorong eta pamajikan anu naik ngaji. Gitu, jangan kena bakal nuntut urang. Eta makana paebi ulah salah paham. Nah makana kunaon karena ieu teh pamajikan kawajiban urang, maka urang sebagai salaki kudu bersyukur, kudu nuhun ka pamajikan heuh neng geus geura ka ditu, geura mah geura ka ditu geus ku kakabe teu ka pagahan, ka hiji sibuk kadua na kakarana teu bisa ongkong gitu kan. Geus geura leumpang ka ditu ka ustad mana tah. Tah jeung koropak mah tah. Tah rokona jeung ustad gitu. Salamkeun ka ustad ka ditu. Bejakeun ka ustad bagus nama nyamperkeun ka ustad. Nah, ka ustad ampura. Kula lain teu hayang magahan pamajikan. Kawajiban kula memang kula sieun dituntut jawab engke jaga. Pamajikan kula memang teu nuntut kuari dina hal nu ieu mah di dunia. Pamajikan kula kuari manuntut nangan ukur belanja dapur doang. Tapi ieu kula teh nu dipikiran jaga bakal nuntut kula ka jaga pamajikan, maka kuari diserahkeun ka ka ustad pangpagahankeun pamajikan abdi. Rek dibeureum, rek dihijau pamajikan abdi asal ulah di pulau bae. Kitu kuduna mah. Tapi pertanyaan anak-anak, apakah selama ia pamajikan orang pengajian ke uang tempat, apakah orang pernah hijab kabur ke sekadang buru? Ke sekadang buru pamajikan itu? Jika anak. Jangan terjadi kasus. Nah, itu maka anak. Jadi jaga pemajikan orang, anak orang, namun ayah hasil perjuangan dan pengorbanan orang di nata taatan jeung di nata solehan anak, insya Allah bakal narik urang ngajahi urang. Tapi sabalikna, ketika anak pamajikan urang dina neraka, sanajan urang ahli tahajud, ahli duha, ahli sedekah, ahli wirid, ahli silaturahmi, pokona mah bea kataatan ka Allah teh ku urang dilakonan kabeh. Tapi ketika anak pamajikan kana neraka, jadi ketika didakwa ku Allah diri itu, ketika di non kana rek diponis ku Allah diri itu, anak jeung pamajikan teh ngadakwa diri itu. Ajerit anak pamajikan teh, Gusti abdi mah teu rido di neraka. Iya memang kula rumasa teu bisa sholat atau sholat mah sholat cek Gusti cenah teu diterima sholat kula kulantaran bodoh teu bisa nyaho ilmuna. Tapi kieuna kula teh teu bisa sholat, teu daek sholat, teu kenal ka Gusti kulantaran diantep cek pamajikan aku salaki abdi, cek anakna diantep ku orang tua abdi. Abdi mah lain daek nuntut amal abdi, tapi abdi mah rek nuntut keadilan Gusti, sebab cek Gusti kula mah kami mah ieu di bawah tanggung jawab orang tua cek anak. Orang tua abdi kana surga, memang orang tua abdi mah bapak abdi mah rajin ibadahna. Itu abdi mah lain-lain rek nuntut nu eta,
cuma abdi diantep na kieu na teh kolot teh orang tua teh ngurus maneh bae. Makana awas jaga jadinya, makana mas kaswana meski wakma untung bahwa anak letik keneh anu saleutik dosa lesetembay nungguan di surga di dunia. Itu orang mah anak gede pan geus tanggung pan geus tanggung lampah urang mah anak nu hirup keneh mah jadi masalah kadang-kadang mah lain kadang-kadang umumna dunia mah pikiraneun nu hirup keneh mah paehna bae pan geus loba dosa ieu pan sieun mah mawa urang kitu di dunia ka urang nyen rewet nyen susah nyen ruksi eta anak mah yaitu di akhirat geus bae dunia urang dijieun ripuh bisi mah dijongklokeun eta ku anak urang teh. Maka awas arijalu qawwamuna 'alan nisa, lalaki pamimpin awewe. Jadi ngomongkeun pamimpin teh ulah ngarasa panggagahna tulak cangkeng dina beuheung. Ari ngomongkeun pamimpin teh pan eusina pamimpin teh melindungi, mengayomi, mengarahkan eta pamimpin. Ari ngandukur tulak cangkeng doang mah teu lain pamimpin. Ngarasa kawasa doang mah lain pamimpin. Tapi anu melindungi, mengayomi, mengarahkan itu ngaranna pamimpin. Ari eta mah pamimpin hayang meunang sorangan bae teu lain pamimpin ngaranna penguasa. Beda pamimpin jeung penguasa. Makana hari jalu kawang pengalaman bisa. Nah berkaitan dina hal anu eta, maka urang kumaha carana selain daripada urang ngumpulkeun kebaikan ku kataatan ka Allah Subhanahu wa taala, kumaha carana anak-anak urang ieu, keluarga urang ieu supaya memang rajin dina ngalaksanakeun kataatan. Itu aya di urang kuncina teh. Kemudian alhamdulillah urang senantiasa ku Allah dipasihan berbagai macam nikmat, berbagai macam anugerah di Allah Subhanahu wa taala sanes ukur nikmat, tapi rahmat ku Allah selalu dikucurkeun ka urang sadayana. Alhamdulillah urang teu putus-putus perkumpulan silaturahmi ieu baik mingguan, baik ke malam tiap malamna, baik mingguanana, bahkan tiap sasi. Bisa dibilang orang hampir setiap malam orang teh aya momen pertemuan silaturahmi. Mudah-mudahan orang terputus-putus ngadoa ke Allah supaya silaturahmi orang teh dipererat hingga sampai jaga di yaumil kiamah. Orang teh pahliut-hliut leungeun patung tuntung-tuntung engke jaga, sebab diantara urang, urang teu nyaho saha mau dikasurgakeun, saha mau dikanarakakeun. Sebab rahasia Allah. Sanajan urang pada sholatna, sanajan urang pada ngajina, sanajan urang pada silaturahmina, campuh ustad ya kana surga. Tapi ketika ku silaturahmi, pentingna silaturahmi, jaga engke ketika urang teh diponis ku Allah, ja amal mah ngukur syariat doang. Di antara urang aya nu kana neraka, insyaallah aya dulu urang nu kana surga mah dijahil. Itu pentingna silaturahmi teh. Sebab ulang ke gambaran di akhirat nu ngaran silaturahmi. Di dunya bae urang ari sering kumpul-kumpul mah dulur tatangga baraya jeung kawauh, apapun itu bentuk perkumpulanana, ketika memang urang keur kasusahan, keur kabingungan, eta di dunya paling tidak aya nu ngahibur urang. Teh ku sebatas di chat WA gitu kan ngahiburna mah karena ku silaturahmi. Teh ku gagarak-gakan kumaha bae urang sifatna mah, apalagi sampai aya kontribusi meringankan ketika dulur urang itu susah, ketika dulur urang itu bingung. Tapi pasti mah nu ngaran urang relasi silaturahmi mah saeutik banyak ketika urang punya masalah, punya nangarana problem, pasti aya kontribusi neta dulu urang babaturan urang. Nyata, nya karasa ku urang ku SKS jeung kamari apunten Pak Ujang, kami teu bisa ngalongok secara pribadi, tapi secara umum keluarga besar SKS mah ngawakilkeun di antara napa kata. Itu satu-satu contoh. Itu nya. Itu bukan dari segi pemberianana, bukan dari segi apa, tapi bentuk perhatian terlebih doana. Lain ukur Pak Ujang mah sadayana, ya. Insya Allah nu namina
Urang khususna, urang nyeritakeun orang lain ketika memang aya permasalahan baik manis ataupun pahit, insya Allah urang selalu berkontribusi minimal urang teh kudu mah. Nah, di dunia baik geus dicontohan urang ku silaturahmi. Makana cek Kanjeng Nabi silaturahmi itu keuntungan anu paling gede teh garis besarna aya tilu kan ditu nya. Dimakmurkeun rezeki, dijauhkeun balai, dalam dipanjangkeun umur, eta di antara. Maka urang teh bersyukur bahwa dibere sehat, dibere sempat, bisa ngalaksanakeun salah sahiji syariat ti Allah yaitu silaturahmi. Jalan urang hirup sorangan bae, maaf, neksa pangkat luhur kumaha bae, neksa sugih kumaha bae, moal-moal senang eta paujang hirup di dunia, ulah di akhirat. Di dunia ge moal-moal ngeunah. Ih, sanajan duit panglobana, sanajan jabatan pangluhurna, ari hirup sorangan bae moal, sangsara nu aya. Gitu nya. Sedih nu aya. Gitu nya. Tapi makanan kan dina syariat itu ketika urang gering, ketika urang kamusibahan, ulur urang kamusibahan naon bae sifatna kapapait, pan urang sunah takjiah. Itu naon? Dalam rangka meringankan beban mental khususnya. Pan kulit tong bae ge bungah urang. Gitu kan? Makanya dianjurkeun eta takjiah. Jeung naon tajeung geus sia kalimat anu tadi nandakeun bahwa kunaon Allah mere gering. Jeng supaya orang teh dirinya saling merasakan hayana keberadaan orang lain itu, keberadaan dulur tatangga kawau tegasna ling silaturahmi itu ternyata memang penting balbahdinya. Penting balbahdinya. Maka wajar lamun ketika naon ngaranna urang cepak ujang tadi, ketika urang gering eta geus lain duit dina jadi pikiran kan. Ketika memang urang gering lain keluarga dia jadi pikiran. Tapi kumaha cara ngabatin urang teh minimal dibere tenang komo bahagia mah. Pentingna ditahjiah teh dirinya luar biasa. Gitu. Luar biasa eta urusan-urusan anu kitu teh. Sehingga pan wajar si Mbah Bewok ngomong eta si Roma. Kitunya, hari gering itu pasti sunatullah bakal terlimpah ka urang. Musibah itu bakal nimpah ka urang. Tadi cepat hujan kecuali Firaun. Awas urang sanajan ngeunah ge kuat dicager suatu saat mah bakal gering. Lain ancaman gering itu sunatullah. Henteu urang atuh keluarga urang. Lain ancaman itu musibah sunatullah bakal terjadi ka sahabatnya. Iyalah urang pentingna silaturahmi. Suatu saat urang teh butuh orang lain, butuh urang teh tatangga, butuh dulur, butuh sahabat, maka ulah putus silaturahmi. Komo lamun sampai ke urang teh aya dendam jeung papada muslimin sampai kaluar teh hayang wau aing sampai katurban tanah beureum naudzubillah min dzalik. Teu sanajan ngaranna aya dulur urang eta nu boga watak kitu naudzubillah. Bisa jadi di antara urang ge kaenteupan ku mental kitu. Ku saking urang teh kesel, jengkel, marah sampai dina hate teh bahkan sampai keluar kecap teh hayang wau aing jeung Mang Mas Kris. Gitu kan. Paham. Nah, karena perintah penyakit dia teh bakal nempel ke urang. Ya ka umum nama manusia lah bakal nempel ulah be urang teh sampai makana aya bahasa kieu kan dina doa eta Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab
Rabbana la tuzigh qulubana, ya Allah ulah dijieun lacur ieu hate abdi. Ulah dijieun dengki, ulah dijieun hasud, ulah dijieun naon ngaranna deui, kikir, ulah dijieun boga panyakit goreng dina hate. Eta doa la tuzigh qulubana teh nandakeun memang hutang na hate urang teh bakal cenderung seperti kitu. Cenderung urang siapapun urang termasuk anu ngomong Bang Indra, cenderung hate urang teh doang kitu. Gitu ta. Maka ulah sampe naon ngaranna nu penting teh catatanana ulah sampe memutuskeun, komo sampe memutuskeun ngaretakeun geh kana silaturahmi ulah. Ulah sampe ngaretakeun silaturahmi. Setepat retakna silaturahmi apalagi sampe putusna silaturahmi, putusna rahmat Allah Subhanahu wa taala. Itu ari ngaran tadi teh sunatullah urang geuring bakal kanimpah ka diri urang ka keluarga urang. Ketika panggering cek Pak Ujang teh makana cek Nabi disiat ku Pak Ujang tadi iktanim khomsan qobla khomsin, ambillah kesempatan itu, kesempatan yang lima sebelum datang kesempitan yang lima. Ini ya, lima kesempatan ambil sebelum datang lima kesempitan. Sehataka qobla sakomika, sehatmu pergunakan sebelum sakit, sakitmu suglaka mana namanya ginaaka qobla pakrika, kayakmu atau keur boga duit keur usahana maju sebelum datang fakir miskin, meumpeun keur usaha, meumpeun keur boga. Itunya sebab ulah tak urang istilahna anu sifatna dibere boga, dibere mampu ku Allah Subhanahu wa taala, kemudian urang teh teu ngalaksanakeun perintah Allah berkaitan ka mampu, sakumaha urang bageurna ge urusan harta ya, urusan materi, sakumaha urang bageurna engke ketika maot mah ieu kabeh urang bakal nyesel. Bakal nyesel kabeh. Walaupun urang katakan di antara urang teh pang bageurna jelema. Aya jelema nu ngahutang bere, aya jelema nu menta bere, aya jelema nu keur kasusahan dibantu. Pokona mah pangbageurna bae lah, tetep di akhirat bakal nyesel. Sebab digambarkeun dina ayat laula akhortani ila ajalin qorib fa asaddaqo. Itu kalimatna. Gusti, ya di alam kubur keneh can di akhirat di can can kiamat, can ponis Allah. Di alam kubur kene, Gusti andaikeun abdi teh di non dibere tenggang waktu balik atau balik deui ka dunya hirup deui, abdi teh nyesel Gusti. Andaikeun abdi balik deui ka dunya dibere hirup fa asaddaqo, naon jadi kata kunci sesat penyesalanana, fa asaddaqo abdi rek sedekah. Padahal mah tukang sedekah. Padahal mah tukang tutuluk, tapi ketika maot di alam kubur nyeselna kabeh urang paason dako. Komo lamun urang teh ngurus maneh bae, ketika sehat ngurus maneh bae teu daek kumpul, ketika sehat sehat tepati deukeut ka Allah geus gering bae karak aruh-aruhan. Kitu nya mun geus sehat. Ketika urang gering, lamun sehat mah rajin kieu bae keur sehat rajin kieu. Kesehat rajin duha, kesehat rajin tahajud, kesehat rajin maca Quran, kesehat rajin nongnya wiridan, kesehat rajin silaturahmi, kesehat rajin pengajian. Ketika orang gering, salila geringna ku Allah dicatat mengamalkan mengamalkan amalan-amalan yang waktu sehatna, walaupun teu pernah ngalaksanakeun jeung gering. Lamun keur hirupna sok pangaji, keur cageurna sok pangajian, maka geuningna ge dicatet pangajian bae. Lamun keur cageurna maca Quran, keur geuningna ge dihitung maca Quran bae. Eta untungna padahal mah geus teu maca Quran, jang keur geuningna. Maka pergunakeun urang nikmati Allah teh sehat pergunakeun. Alhamdulillah urang mah lain ukur sehat, tapi dibere ku Allah nikmat sempat. Sebab dulu urangnya loba mau dibere sehat dan dibere nikmat sempat mah tetep bae teu bisa. Loba dulu urang teh tetangga urang teh anu dibere kasehatan, tapi karena ku Allah teu dibere sempat ngomongkeun sibuk mah dunia mah tempat sibuk kieu.
aya bae alasan jeung kasibukan mah sehingga teu bisa hadir. Loba dulu urang cara geureuna alhabatan urang. Gitu kan? Tapi urang mah alhamdulillah meskipun mungkin di antarana aya nu rematik, aya nu geura geus sirah. Meskipun gitu, tapi urang kan istilahna karena memang geus terbiasa maksakeun, maka urang alhamdulillah berarti diberikan kesempatan ku Allah. Makana pergunakan kesempatanmu sebelum datang kesempitanmu. Jangan geus gering mah, jangan geus teu boga duit mah, Pak. Geus sibuk teu kaum mah. Panek dikumahakeun. Nah, maka tong boroning engke urang maot. Masa-masa akhir urang bae ge dijadikeun siksa ku Allah Subhanahu wa taala. Urang teh bakal dibere renungan, Gusti, anjakal abdi teh keur meujeuna jaya usaha. Tepati daek ngalaksanakeun parentah Gusti, anjakal abdi keur sehat teh, tepati daek ngadeukeut ka Gusti, anjakal abdi teh keur naon kana keur sugih teh teu daek babantu ka batu jeung sajabana jeung sajabana. Itu dijadikeun siksa waktu hirup keneh ge. Komo ke urang teh jaga tah mudah-mudahan aktivitas urang ieu dina silaturahmina geus sia kalimat anu tadi anu ancam naon kana anu bahasa ti Rasul. Ambillah lima kesempatan sebelum datang lima kesempitan. Jang geus gering nampan urang teu bisa buku mahnya bae ujangnya. Cek bae ujang teh pan beuh jang kudu meuli oksigen. Pan kitu nya. Eta oksigen diimpus urang padahal mah oksigen nu gratis loba pan ieu ieu keur ngahirup oksigen gratis ti Allah. Karena cager. Bahkan oksigen anu campur rokok ge dihisap urang dieu. Di rumah sakit mah kudu serba steril bari jeung mahal ruanganna bayar geus teu beunang di baturan awak dihempus kan gitu ditirung di oksigena teu kumaha meunahna geus mah awak gering batin geus gering gitu nu nongok bae teu ngalaksanakeun aturan parentah agama cara kalau bari ngarokok tapi ini urang karena sehat nu ngarokok nu kumaha bae ge ngahirup oksigen ti Allah meskipun terkontaminasi ku asap rokok karena kan sehat urang gitu kan nikmat luar biasa lamun kudu meuli eta oksigen tuh gitu kan beak bae duit urang teh beak lamun kudu meuli luar biasa sedangkan penetangnya sunatullah nya kahayang mah urang teh sehat bae. Amin. Kahayang mah sehat bae. Wajar kahayang jeung paminta jeung usaha mah urang ku cara makan anu teratur, pola hidup anu bagus gitu kan. Itu dalam rangka ngajaga kesehatan tapi catet. Gering itu bakal datang. Gering itu bakal datang. Karena lain Firaun urang mah. Lain Firaun urang mah. Gering itu bakal nimpah ka urang. Sedengkeun geus gering mah boro-boro ieu itu duit hartian jabatan geus teu matak gairah adeuna nu kumpul-kumpul lain hareup sedih nu aya makana mentung kajadian nu eta teh can nimpah ka urang syukur-syukur mah ulah nimpah mentung can nimpah ka urang maka urang teh kudu ngamangpaatkeun kasehatan insyaallah ka mana mas anang dia lalu untuk dijemput. Oh gitu ke sini lagi. Ya. Sini lagi, Mas. Boleh langsung naik korsel. Mumpung sempat. Nah, itu di antaranya. Maka apapun urang teh mana, apapun urang judulna, perkumpulan silaturahmi urang teh hakikatna jeung mempererat kejaga supaya bebarengan urang teh. Ketika aya nu kana neraka dijahit, ustaz aja kana neraka ku paujang. Teu ku paujang ku kaoda, teu ku kaoda ku wae kitu jeung kitu. Bahkan di antara urang misalkeun adeuleuh urang nu wau engke jaga teh ka kaukapan dina neraka, ja itu mah cenah Mas Kris. Nah, maka pasti atuh jang buktina gorobak ge aya nu ngadorong bah mabantu. Itu satu bukti. Itu satu bukti kecil. Jel etang ngadorongan gorobak ya panjayat ngamantuan. Padahal maaf.
Panju enam masju masju neta pan untuk spesialis ngadorong koroban. Tapi kurantaran wow yang Mas Kris kadernya dihadapin agar ngadorong koroban dibantuan. Padahal mah eta masjid teu diupahan sakeureut-keureut acan samangka. Itu contoh-contoh kecilnya kan. Contoh kecilna. Tadi akhirat ge urang kitu, kadeuleuh bae komo-komo gogorowokan mentak burung, kadeuleuh bae kurang kekelepan butuh pertolongan. Tanpa istilahna meminta geus pas otomatis nulungan. Teh kalunya amat ieu Mas Kris kekelepan dina neraka. Kan ku Mas Junen urusanana. Di kojan ipan ari ahli surga mah ari ahli surga mah sanajan kana neraka teh moal panas moal karena geus diponis ku Allah ye pi surga maka ketika ngadeuleuh dulurna ngadeuleuh tatanggana ngadeuleuh babaturanna dulurna babada muslim aya di neraka di kojaya neraka teh gagah teu tah nampan urang teu apal saha kana neraka saha kana surga. Hari ini potongan apa potongan neraka kabeh. Neraka ya anu penting doa Allah. Tapi mah iya bae pan urang ge perkumpulan ge ling kecil urang ya pan lain ieu doang loba perkumpulan anu sejen. Andaikeun urang ka neraka ieu nu kabeh kumpul penting ieu andaikeun ka neraka aya keneh. Dulur urang anu bareto silaturahmi anu masih silaturahmi anu lain dina ling nu ieu. Mungkin karena surga, maka mau bahkan silaturahmi teh lain link urang peling, lain link SKS bay. Dengan siapapun selama itu muslim, gampang urang alebarkan anu non muslim. Selama itu muslim, kullu mukminin ikhwatun. Muslim dan mukmin itu adalah saudara. Artinya saudara teh, keteh bakal saling tulung menulung yang urang jaga. Yaumil kiamah, amin ya robbal alamin. Cekap sakitu mudah-mudahan pengorbanan Mas Kiwong sekeluarga ieu dicatet ku Allah sarasa hiji ibadah tegasna dicatet ku Allah sedekah ya DP na ku Allah mudah-mudahan balesanana teh memang dibales di dunia tapi terlebih balasan Allah teh ulah ngarep teh balasan di dunia tapi balasan di akhirat sehingga sedekahna jadi kiparat kana almarhum anu tadi dihadiahan khususna oge umumna almarhum almarhumah urang keluarga urang sadayana nu tos ngantunkeun urang teh payun mudah-mudahan dicaraangkeun di alam kuburna dihampura tina sadaya kasalahan jeung dosana ditempatkeun dina rahmat Allah Subhanahu wa taala ala hadinya wa kulli niyatin shalihah al-fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Ya hayy ya qayyum ya dzal jalali wa sholli wa sallim 'ala sayyidina Muhammadin fil awwalin wal akhirin. Amin. Wa barik wa sallim radhiyallahu 'anhu salatin wa ashabi sayyidina rasulillahi ajma'in. Amin. Allahumma sallika ilman nafi'an wa taramidan kasiran nafi'an wa rizqan wasi'an wa husnul ali wa kashfal dari wa ishul amri wa farajal hammi wa izzar ibadah sidqa wa sahabah wa taufiq wa nasr bahabat wa kifayat wa ikhayat wa amna wa tamlika wa liradat wa ilma wa suru wa basta wa bahma jadata fil mali wa ahli wa alhayata taibat wa hittu wa hadami wa la'ulani minan dari wa basadi wa al-hitta ala ta'ibil ulumi wa daqa'i qalbuh minil qura'i biwalik mati wa taqalluma bil haqa'iq wal maripati wa sallallahu ala khairi sayyidina muhammadin nabiyina wa sahbihi sallam subhana rabbika rabbil izzati amma yasifuna salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin sidil fatiha. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin amin. Da'a subhanallahi wa tahiyatun biya salam wa akhiru da'wa. Alhamdulillahirabbil alamin.